Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat? Ibu-ibu nu ngajawab salam didoakeun sing awet muda. Nu teu ngajawab salam didoakeun salakina sing boga mamah muda. Kahayang si bapak ieu mah. Matak sing tarik sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Nahmaduka ya man awjadal makhluqati 'alal ashkalil badi'ah biwujudi habibihi min sulalatin qurasyiyah. Wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil akhyariyah. Wa nusallimu alaihi wa alaihim salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man addama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Al-hadis. Sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Daramang atuh sadayana. Alhamdulillah. Mata kadarieu oge keur cager. Leres teh? Ari abdi mah ayeuna teh nuju kirang sehat. Keun bae nu nanya oge. Malahan mah kamari nembe keneh diparios abdi teh ka dokter, cek dokter aya gangguan dina darah. Piduana ti sadayana. Janten abdi teh kaluhur darah tinggi. Ngai kahandap darah rendah. Mun ka pemuda darah muda, lamun ka aki-aki demam berdarah. Abdi meni reuwas Pak ningali ieu kahareup aki-aki hungkul. Lain sok tepuguh tetempoan abdi mah ningali aki-aki teh asa kolot. Seueur di dieu aki-aki. Nini araraya. Randa aya randa. Duda oge aya ngariung kabeh di dia. Alus lah. Da urang ulah ngabeda-beda karena status rek randa rek duda komo karanda mah. Dan nu penting randa mah kudu ngeureuyeeh ngaji. Nah, si akang menyebut randa ngeunah. Dan si kan geus ngasa.
Alhamdulillah ngariung sadayana dina ieu pangaosan, mudah-mudahan ieu riungan masing nyandak kaberkahan. Hadratil kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para ajengan, para ustad ustazah, wabil khusus nu Kustim abdi dipika hormat para kiai, guru-guru urang anu nampak hadir, para kasepuhan, urang doakeun mudah-mudahan marantena masing sarehat. Nyaraah ibu ka kiai, nyaahna nyaah naon? Tapi resep ka kiai teh resep. Aya resepna, resep naon? Da biasa mah Pak, lamun abdi naros ka jamaah teh, Bu, resep ka kiai, resep neng Nais. Resepna resep naon? Resep nitah. Sami di dia siga kitu. Coba sing tarik. Tahlilan ka kiai nujuh bulan. Tah kitu nyorak-nyorak sing tarik. Lain da tadi mah asa aya nu garandeng ieu di tukang teh. Nya nu tatakolan kamarana ayeuna. Hah? Lain tukang abdi meuni keung sorangan dina panggung. Nyapan ari disarangan ku tim hadroh masuk rada sumanget. Komo iya aduh tim hadroh nak marake seragam barodas. Geus lalunas acan. Apan ari nganggo seragam mah kapilarina rapih, bersih, nya leres teh. Karasep, sawareh. Kabeh teu naon hayang mah. Alhamdulillah tos araya. Wihan deui ibu siap? Pak siap? Ngan duaan nu nyorak bapak-bapak. Dari ibu-ibu mah di mana-mana percanten kompak wae leres teh. Ibu-ibu nak kompak ngan ieu tah bapak-bapakna. Culak cileuk nyorak henteu. Disebut cengcelengan da oyag. Ai nyorak henteu. Mun nek maot sakalian atuh. Lain atuh da ditingali-tingali teh, pisan kahayang bapak-bapak mah. Sok Pak, nu teu nyorak didoakeun di imah sing nyanyi sorangan. Siap? Sakali deui. Tahlilan ka kiai nujuh bulan. Kasurupan sok tepakan atau aman. Aya di tukang anggar we teh ditepakan kalah olohok. Tos siap teh aja. Biasa we ulah gemper. Biasa. Jadi kudu balikan deui. Pak sakali deui. Tahlilan ka kiai nujuh bulan. Kasurupan kamaotan nyolatan mayit ngadoakeun mayit ngagotong mayit. Astagfirullahaladzim. Ari ojo eling teh nembalan teh. Pak di dieu mah kiai nepi ka ngagotongna nya. Lamun kabeh ku kiai meureun nu mau teh jadi proyek borongan. Allah ya karim punten samemeh urang digubrakeun ka alam dunia nepi ka ninggalkeun alam dunia urusan lain jeung RT, urusan lain jeung RW, lain jeung kepala desa, tapi jeung mangkaning kiai ustad zaman ayeuna hese gantina leres teh. Di dieu aya RT nu mana Pak RT? Paling mana RT calik? Oh Pak Ustad RT. Nah, oh alhamdulillah atuh di dia mah Ustadnya RT. Ai RW mana RW? Ustad sanes RW na. Pak RW maot moal ayeuna. Ya punten lamun ieu mah
lamun RW maut ayeuna isukan pageto bakal loba nu hayang jadi RW. Lamun kepala desa kuwu maut ayeuna isukan pageto bakal loba nu nyalonkeun jadi kepala desa, betul? Tapi lamun ayeuna kiai pupus ustad ngantunkeun teu aya nu ngajamin isukan pageto bakal aya nu sanggup ngagantikeun kiai. Leres teh? Matak lamun tiasa nyungkeun mah ka Gusti, cik atuh nu maot ti heula teh RW we daripada ustad mah. Lamun bisa, apaan teu bisa? Matak doakeun para kiai, para ajengan, ustad, ustazah, mudah-mudahan sing sarehat paranjang yuswa, sing dijembarkeun milik rizkina, sing tambih-tambih barokah ilmuna. Nukusim abdi dipika hormat Pak RT, Pak RW, Bapak Kepala Desa, tanapi Bapak Kuwuna, oge reng-rengan banser anu ikut serta mengatur keamanan di lokasi acara. Urang doakeun mudah-mudahan para pemimpin urang sing sarehat. Bu, jawab sing tarik bari jujur. Osok ngadaruakeun RT. Wah hiji-hiji aja. Osok sing tarik ngarah kadangun ku RT na ku RW. Sakali deui osok ngaduakeun RT, RW, Pak Kuwu. Nu mana Pak Kuwu teh? Oh iya Pak Kuwu, alhamdulillah. Tapi Pak Kuwu geuning tara didoakeun ku rakyat teh. RT RW tara didoakeun Gusti nu Agung, mangkaning kamari-kamari Pak Kuwu diurang keur usum BLT jeung bansos nu teu kabagian pan nyalahkeunna ka RT. Nya aya bansos aya nu dibaragi beas geuning aya, nu kabagian aya, nu teu kabagian aya, leuwih loba. Eta nu teu kabagian teh tara repeh. Pasti nu disalahkeun teh RT RW lah. RT nu dibikeun bansos nu wauh we hungkul hakan kainya RT jeung karung-karungna. Padahal RT teh bisa kukumaha data geus ti luhurna, leres teu? Matak mumpung aya Pak Kuwu, abdi mah bade usulan Pak Kuwu tolong naikkan gaji RT jeung RW di dieu. Nah, satuju. Doakeun ku sarerea Pak RT, Pak RW gajina sing jadi 10 juta. Ya Rabbal. Pokokna mah daruakeun para pemimpin urang sing sarehat. Oke, mudah-mudahan masing dikersakeun ku Allah jadi pemimpin anu aradil, amin. Nukusim abdi dipika hormat para panitia penyelenggara oge DKM Musola Nurul Iman anu parantos ngorbankeun harta, tenaga, pikiran, oge waktosna kanggo nyukseskeun ieu acara. Mudah-mudahan masing dibales ku Allah kalawan balesan anu berlipat ganda. Mangkana sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man fadilatiha. Jadi lamun nu hadir ayeuna aya 100 urang, maka panitia bakal menang 100 ganjaran. Doakeun acara tahun payun sing langkung meriah. Jamaahna nu hadir sing langkung seueur. Antailap nu kusim abdi dipika hormat bapak-bapak anu gararaya, ibu-ibu anu lalucu, dicabakna oge hipu, siga kue bolu sabab loba nyatu. Datos biasa Pak, ibu-ibu mah dina pangaosan teh sok jempling we caricing, tapi dahareun beak. Biasa ngan alhamdulillah panitia di dieu mah meja teh meuni lega sesana. Ari di dia tos biasa meja mau balik lega siga kieu. Tos biasa. Lain ieu mah saking kulegana eueuh barang hakan. Dan nembe mah abdi calik di lebet bumi, Bu, payuneun teh meuni pinuh tuangeun hungkul. Abdi teh meuni ngahuleung we teu kuat hayang.
ngan teh dituang da sok tepuguh emut kapun rama sareng santri di bumi. Mama tak wayahna we panitia gerak kardusan. Insya mudah-mudahan di riungan sing janten wasilah urang ku Allah dijantenkeun jalmi anu takwa amin. Anu mahabbah ka para alimil ulama oge masing dijembarkeun milik rizki anu loba. Ya Rabbal wios abdi ceramahna bari tatih. Tatih Pak. Tatih Pak Ku. Bade tatih. Bu tatih Bu. Lain kunanaon korsina teas. Diuk hareup teuing nyeri kana kaina. Lamun kudu dibejakeun mah Pak abdi geus nyadari awak. Perjalanan ka dieu tebih tadi angkat teh kirang langkung tabuh 3 dini hari. Nyeri awak abdi teh, matak tadi dina mobil abdi mah calik teh tatih. Ada nyeri awak. Janten pada di dia we tatih. Tatih Pak. Alhamdulillah abdi bungah kacida luar biasa milari kekompakan para jamaah anu sakieu seueurna. Seueurna sakieu. Alhamdulillah. Padahal kan nunamina kana pangaosan, nunamina kana ibadah di mana-mana sami akur berat. Leres teu? Salat berat, ngaji ge, sedekah ge, zikir oge, ka masjid ge. Sing geunaheun tungtungna atuh. Lain masih gempeur sih kan. Berat Pak karena ibadah mah. Teu cara nonton sinetron, teu cara nonton wayang, teu cara nonton dangdut. Betul? Ibu nonton sinetron sajam 2 jam moal kesel. Bapak nonton dangdutan sajam 2 jam moal kesel sabab masih keneh bisa oyag. Apaan tingali nu nonton dangdutan mah mimiti oyag sukuna. Tuluy naik kana bujur, naik deui kana leungeun, betul? Moal kesel nonton dangdut mah sabab masih bisa oyag. Coba ieu dina pangaosan, ibu bapak nonton abdi kicep. Pikeseleun kana ngaos mah leres teh. Mata pantas ulama berani berpendapat dina kitabna al-ibadatu la yaqilu ma'naha. Nungaran ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir, dibolak-balik, dipapai, dirasa-rasa munggu hawanap cawerang. Abong kana mau baligna leutiknya. Ai bapak reuas teu milari abdi. Rewas. Ibu rewas entah milari abdi. Bilih aya nu rewas da sugan teh neng nais ditingali tina TikTok tina YouTube mah meuni jangkung gede. Nah ari nu datang sagede leunca. Tapi sok sanajan abdi leutik jangan panggil aku anak kecil paman. Wios mau baligohna ali tuh yos. Sok sakali deui sing kompak. Jadi Pak nungarana ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir, dibolak-balik, dipapai, dirasa-rasa munggu hawanap. Enggeus dia karunya cek si Abah susu. Bios abdi ceramahna dikieukeun. Bu Uyos dikieukeun. Atuh da zaman ayeuna mah lamun ngaji teu dikieukeun aya ku ayana dina pangaosan sok narundutan. Betul. Mata ku Yos dikieukeun moal nyarekan ka abdi, moal baeud, moal megat di jalan, moal ngomongkeun, moal di bahanan. Cilaka moal di bahanan wah. Jadi betul hawana kana ngaos teh munggu hawa nafsu mah
pan ayeuna oge Pak datang ka pengajian antara iman jeung nafsu teh perang dina hate. Cek nafsu iman beteng lapar mending kene dahar di imah daripada kudu ka pengajian. Tapi dilawan ku iman, cek iman keun bae urang mah lapar oge. Da panitia geus nyayogikeun parasmana. Betul Bu? Nafsu nembalan deui, cek nafsu iman tunduh wayah kieu mah waktuna sare mending keneh sare di imah. Tapi dilawan ku iman, keun bae urang mah tunduh oge mending keneh sare di pangajian puguh-puguh menang ganjaran. Matak sok aya Pak jamaah pangaosan mimiti datang ka majelis taklim ka tempat pengajian buru-buru neangan tihang ojong tembok. Amburannya kanu nyaranne ta eta teh perlawanan iman ka nafsu. Terus naon deui buktina Neng Nais hawana kana ngaji berat, hawana kana ibadah hese. Sok we ku Bapak Bandungan. Ayeuna mah ketika suara azan maghrib berkumandang di mana-mana, beuh eta tingkah nu jadi indung kanu jadi budak rupa-rupa. Nu nyiwit aya anu nakol, anu najong, nu ngabanjur, anu nyintrek, nu ngajewer, anu nyekek. Paeh budak dicekek mah. Alasanna mah Pak nyaah kanu jadi budak ngarah budak daek ngaji. Atuh budak nate angkat ngengkeuy ngabandalet ba'da maghrib teh ngabring di masjid aya, di madrasah aya, di kobong, di bumi ustad aya barudakna mah ngararaji. Tapi realita bukti menjawab indungna mah balik deui ka tengah imah gep nyekelan remote cetrek nyetrekeun tip. Aya di dia ibu-ibu nu siga kitu. Aya nu belah mana diukna. Lain pada ayeuna mah ngahajakeun sinetron teh waktu sholat maghrib leres teh. Ibu waktu sholat maghrib kalahka nonton Asmara Gen Z. Pada abdi ge apal kasih Heri jeung si Akila mah. Ngan nu riweuh masih Mohan Alperik. Si eta mah loba teuing harta warisana mata hayang direbut ku Oma Dominik. Nitahna teh kasih Matthew jeung kasih Blade ngan teu berhasil wae. Kamari anyar kene si Excel papanggih jeung si Danuel. Nah geuning Neng Nais apalan? Ih punten Pak, abdi mah nonton Matara. Bu nonton mah tara ngan kaleresan gaduh alo. Pun alo teh resep nonton Asmara Gen Z ta abdi sok ngabaturan. Jadi apal we kasih Mohan. Tas sinetron eta teh ngahajakeun waktu sholat maghrib betul. Komo ibu-ibu mah sholat maghrib belaan nungguan heula keur iklan. Aya anu sakitu. Ih, sagala aya di dieu mah. Bu, kade ulah ari kabudak nitah ngaji ari indung bapana henteu. Kupingkeun Pak ari budak teh siga kacang, ari kacang kudu dituturusan. Betul? Ibu jeung bapak hoyong gaduh murang kalih anu soleh teu cukup ngadua Robbi habli minas solihin rek nepi ka ceurik getih oge ngadua hungkul mah moal cukup. Tapi kedah dituturusan tegesna mah kudu dicontohan ku saha ku indung bapakna. Punten Pak ngadidik budak zaman ayeuna lain make huwak haok lain make kuplak kaplok tapi kudu make akhlak anu parantos dicontohkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad. Pan hese ngadidik budak teh. Matakan punten Bu didikan sepuh ayeuna sareng kapungkur benten. Kapungkur mah lamun budak hoyong nuang katuangan anu teu sok dikumaha heula
Sok sing tarik di kumaha? Di beuweung, Pak. Ari ayeuna aya nu sok di beuweung? Teu aya. Ayeuna mah make blender. Matak budakna lieur wae. Teh eta budak nu resep pulang anting teu daek cicing teh turunan blender. Muih. Da baheula macan aya blender masih manual di beuweung. Saparantosna lemut dihuapkeun kana lambay budakna bari ngucapkeun kalimat thayyibah bari sholawatan, betul? Ibu-ibu baheula mah ngahuapan budak teh salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Laras gitu kapungkur mah ngahuapan budak sholawatan atuh nu lebet kana patuangan murang kalih teh janten barokah, betul? Beda jeung ayeuna. Ayeuna mah ibu-ibu ngahuapan budak lain sholawatan ngadon nyanyi dame ongger atuh budak karek sahuap geus ongkek da indungna nyanyi nu kitu. Laras kapungkur mah bu budak ulin pipir imah indung bapakna di jero tadarus Quran maca sholawat. Beda jeung ayeuna. Ayeuna mah budak ulin pipir imah indungna di jero tiktokan. Cintaku hanya kamu. Tuh apaleun eta mah. Jadi beda didikan sepuh ayeuna sareng kapungkur mah nimang-nimang budak mependek budak nu diucapkeun zikir eling ka Gusti. Ayeuna mah ibu nimang-nimang budak Gusti meuni katep-katep teuing ieu teh putla caha. Jujur osok aya nu kitu ka budak. Atuh budak ngahuleng. Sabenerna kuring budak saha? Pan kitu ayeuna mah ka budak teh dasar ti katep, ti laja, ti munding, ti embe. Bapak oge sarwana deui. Balik ti pasar mawa oleh-oleh dina karesek disampeurkeun ku budak. Ayah puyang. Apan cadel budak mah ayah pulang. Bawa ecek, mawa da bapana teh terharu ger disampeurkeun budakna bari dikieukeun Gusti meuni pintel-pintel teuing ieu teh putla caha. Atuh budakna mundur bari nunjuk budak sia. Nya heuh budak dikitukeun mah lieureun. Leres Bu. Mata ka budak ulah putla caha sidik budak euceuk. Beda Pak. Kapungkur mah mependek budak nu diucapkeun teh zikir tadarus Quran eling ka Gusti. Beda ayeuna mah ibu mependek budak dipangku ditimang-timang sinasare teh ngadon nyanyi ayun ambing lila bari nyaring ayun puntang lila bari hudang sinyai mah kudu di ayun si akang mah ayun-ayunan. Atuh budak teh sare-sare. Betul Bu. Jadi uihkeun deui didikana siga kapungkur. Kolot baheula mah tegas ka budak matak matih budakna teh sarieun narurut. Ari zaman ayeuna mah loba kolot ngamanja teuing budakna matak teu aneh dilawan ku budak bahkan dilunjak leres teu. Jadi uihkeun deui siga baheula ngadidik budak make
contoh lain cariosan hung ibu ulah ari kabudak neng yeuh tutupan orat make baju muslimah make kerudung syar'i ari oce bubudugulan punten Pak aya namah awewe teh da ari kerudung telesot ari rok merosot nauzu tapi alhamdulillah di dieu mah marake tiung sadayana di dieu mah nya di dieu mah Pak di dieu mah ngan teuing geus di dieu mah apan ayeuna ge bubar we pangaosan didudut tiungna teh hareud ararat bayeng dabdi mah apal nu sok make tiung jeung nutara make tiung heg make ayeuna kaciri nyararengsol uyos teu kadah diomekeun teh si oce buru-buru kieu atuh kanyahoan keun bu antep we cenah nyengsol jadi gitu make contoh bapak oge sami ngong adan di masjid biasana bapak kabudak teh jang kadenge geus adan jugra indit ka masjid sok aya nu kitu punten Pak salah eta teh kuduna mah kieu ujang ka kuping tos adan hayu urang ka laras da benten teh tadi mah jug ieu mah hayu tadi mah nitah ieu mah dibareng punten ari ieu mushola Nurul Iman sok pinuh tara bapak-bapak nu berjamaah di mushola Nurul Iman osok pinuhna siga kieu ibu jawab sing tarik bari jujur ari salaki ibu osok sholat di masjid 5 waktu di masjid osok sholatna di imah sing tarik osok sakalian kema bere mukena punten Pak pameget masing daek sholat teh berjamaah di sabab lamun lalaki tara daek sholat berjamaah di masjid yarfa'ullahu barkatan min kasbihim Allah akan mencabut keberkahan dari hartanya ibu percuma gaduh salaki imahna gedong mobilna mewah sawahna lega duitna loba tapi tara daek sholat berjamaah di masjid eta kabeh hartana moal baro nauzu dah kapungkur mah Pak tu taroskeun kasih abah kapungkur mah masjid teh tina bilik hilis laras teh lantaina oge tina papan tina talupuh tapi pinuh jamaahna beres sholat careri kabeh jamaah lain ingat dosa suku kacepet talupuh baheula mah ce disebut nage tajug lain mushola lain masjid reka tajuk teh poek mapai galengan bari mamawa cempor jeung obor tapi pinuh jamaahna nah ari ayeuna masjid mushola gedong mewah make ukiran kaligrafi karpet segala rupa ngan jamaahna kos salat maghrib 3 jajar salat isya 2 jajar salat subuh 2an ngajajar leres teh nu adan eta nu qomat nu ngaimam nu ngamakmum nu ngadua nu ngaminan ente kamana ente lain eta we hayo eda baheula mah alam dunia poek ngan hate caang daraek ka masjid kataju ari ayeuna mah alam dunia caang ngan hate jadi lamun salaki ibu tara daek salat berjamaah di masjid berarti eta teh hatena ka kuping Pak kade ulah ieu mah ka masjid teh nalika maot teh di salatan na teu isin ku karpet
cekarpet masjid amang maneh keur hirup ka mana wae tara ka masjid ari geus paeh meuni panghareupna bari teh sopan mai teh batur-batur nangtung ieu matak abdi mah teresep ka mai teh sopan mangkaning nu ngaranna maot mah teu aya nu terang Pak duka bapak ti payun abdi pandeuri atawa abdi pandeuri bapak ti payun teu aya nu terang leres tapi da abdi mah diajarkeun ku pun rama teh kade sing tiasa hormat kanu langkung sepuh upami ditawisanna naon sok payunkeun nu sepuh heula upami ditawisan parasmanan mangga we nu sarepuh heula tangke oge lamun aya malaikat Ijrail teh mangga we nu sarepuh heula nah punten Bu da ari ngaran maot mah aya ciri-cirina nu tereh ninggalkeun alam dunia kahiji kulit tina peungkeur jadi tah kitu nyorak-nyorak Bu sing tarik ari di dia tos biasa bapak-bapak laleuleus siga kieu tos biasa ari di imah salaki ibu osok leuleus siga kieu ya Bu lamun di imah salaki leuleus wae berarti eta teh cirina kurang vitamin matak ibu sing hidang salaki teh di imah unggal poe kudu sering dibere sumangat astagfirullah saha eta nyebut susu nah ujung-ujung kana susu matak sok Pak nyorak sing tarik bisi pajarkeun kurang susu cenah sok sakali deui cirina nu tereh ninggalkeun alam dunia nu kahiji kulit tina peungkeur jadi aya nu tos peot wilujeng nu kadua buuk tina hideung jadi aya nu tos huisan wilujeng nu katilu waos tina rakep jadi aya nu tos carang gigina kantun ngantosan tapi mudah-mudahan mah berkah pangaosan berkah muludan urang sadayana ulah waka dimaotkeun ku Allah kecuali maot nyandak iman Islam anu sampurna amin ya robbal jadi maot mah teu aya nu terang Pak salatlah di masjid sebelum disolatkan di jangan sampai rumah randa kau singgahi tapi masjid kau lewati betul Bu sok sanaos ibadah teh ka masjid teh hes tapi sami-sami yuk urang paksakeun betul da abdi yakin atuh panitia ngayakeun acara maulid nabi sakieu megahna teras ibu bapak dongkap ti bumina masing-masing ka dieu da berat salarasna mah lamun teu maksakeun mah betul kunaon atuh geuning sadayana sarumping ka dieu sok sanaos panas hareudang siang-siang sabab dina hate masih keneh aya rasa cinta jeung rindu ka Kanjeng leres rindunya daku kepada Nabi Muhammad takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Raoseun teu? Bu raoseun teu? Raoseun nikmat sholawatan sasarengan sabab dina hate urang aya rasa rindu jeung cinta ka Kanjeng. Ibu cinta ka Kanjeng Nabi? Pak cinta ka Kanjeng Nabi? Ari cinta ka Kanjeng Nabi beda jeung cinta ka sasama manusia biasa. Betul? Contoh we ibu jeung bapak dina rumah tangga da teu awet cintana teh. Laras? Sok ibu-ibu jawab sing tarik bari jujur. Ari ibu-ibu masih keneh araya cinta ka salaki henteu. Sok sing tarik Bu nuring pengker sing kompak cinta keneh ka salaki henteu. Henteu cenah Pak. Coba ayeuna bapak-bapakeun Pak sing tarik. Ari bapak-bapak araya keneh cinta ka pamajikan henteu. Nah bener teu awet cinta dina rumah tangga mah betul. Sabab hilang cinta timbulnya cinta namah teu lila. Ibu baheula kerja di panganten anyar jeung ayeuna panganten heubeul pan beda cintana teh. Baheula mah masih menggebu-gebu mapah pakaleng-kaleng. Ayeuna mah teuing kamarana kalengna. Leres. Baheula mah kerja di panganten anyar masih keneh aya cinta. Bapak ngabonceng pamajikan da meuni hati-hati. Leungeun duanana main ceuk ngerem. Mawa motor lalaunan asa mawa berlian. Nah ari ayeuna cinta geus leungit. Ibu dibonceng ku salaki eta bapak mawa motor siga mawa ieu pare sakarung mawa pamajikan teh. Eueuh nu dirasa abrut-abrutan leres teh. Baheula mah ibu nangkod ka salaki teh. Nah ari ayeuna karek ge nyekelan kana cangkeng cek salaki teh cicing tong nyekelan areungap. Tungtung nama ibu-ibu maksakeun nyekelan kana tak-tak salaki persis siga teko. Pan kieu teko mah nu katu kana tak-tak salaki nu kenca kana behel motor. Aya nu sok naik motor siga kitu? Aya? Tagaya teko eta teh. Pan kieu. Baheula mah ibu keur masih keneh aya cinta, geubis tina motor bebeja ka salaki. Embis. Eta salakina malik cadel sok angun. Bangun oge jadi angun. Da masih aya cinta. Coba ayeuna Bu cinta geus leungit. Ibu geubis tina motor salaki ngadon molotot tuh nya ceuk aing ge tong milu sateh. Betul Pak? Eta bukti cinta dina rumah tangga mah sok keuna ku seep. Saha eta nyebut setan? Pak tiiraha setan ngahakan cinta. Astagfirullah ibu kade ulah fitnah ka setan teh. Atuh cinta dina rumah tangga masokkeuna ku seep. Beda jeung cinta ka Kanjeng sejati ka Kanjeng Nabi mah cinta. Leres teh. Bahkan ku saking sejatina cinta ka Kanjeng Nabi moal aya manusia nu cemburuan. Leres. Ibu ngaku-ngaku cinta ka Kanjeng Nabi ka sasaha da moal aya nu cemburuan. Bahkan di imah lamun nyeuseuh gegeroh ngepel sasapu masak bari ngaoskeun sholawat. Ibu bari gegeroh teh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika
Lamun diibaratkan mah Pak eta teh nitip salam ka Kanjeng Nabi. Lamun cek bahasa Sunda nama ya Nabi salam tisim kuring, ya Rasul salam tisim kuring. Ibu di imah ngaoskeun sholawat siga kitu kalah jeung salaki teh tuluykeun mah geunaheun. Da moal cemburuan. Beda lamun nitip salamna kasih Sarpudin. Aya Mang Udin. Ibu di imah bari gegeroh, Mang Udin salam tisim kuring. Mana ting ngadat salaki ece. Laras da ka Kanjeng Nabi moal aya nu cemburuan sabab cinta noge luar biasa. Sabab Kanjeng Nabi mah manusia anu paling mul, akhlakna sempur, mulia baginda Rasul. Ketika dikandung ku ibundana Siti Aminah Pak teu karaos nyeri, teu karaos nyiram, teu ngarepotkeun. Beda jeung Ibu Aminah urang dieu. Aya Bu Aminah. Apan Ibu Aminah urang dieu mah keur hamil teh ripuh. Bobo ge serba salah. Nyangigir teu enakeun, nang karak eungap, nang kuban bucat. Dahariwang Pak ningali ibu-ibu nu hamil bobona nang kuban mah sabab nu antel kana kasur teh beuteung na hungkul. Tarang jang sokona mah ngangkang jujulautan. Kadupa we ku salakina muih siga gangsing. Betul? Ibu-ibu mah Pak luar biasa. Bapak mah manggo sampe sakarung lamun karasa cangkel bisa diecakeun heula. Tapi ibu-ibu hamil 8 bulan karasa cangkel bisa dititipkeun heula? Teu bisa. Istri mah ditanggung sendiri. Hamilna ripuh, ayeuna waktu ngalahirkeun nyeri kacida luar biasa, taruhana nyawa. Leres Bu? Matak hebat ibu-ibu mah Pak. Nepi ka aya pandina laguna. Ibu kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi sabar aja budakna. Luar biasa Pak ibu-ibu mah. Sok Bu ayeuna jawab sing tarik. Hamil ripuh teu? Kurang kompak. Hamil ripuh teu? Ngalahirkeun nyeri teu? Nah atuh jeung hamil wae. Luar biasa Pak ibu-ibu mah. Matak pantas Rasulullah ketika ditaruh siapa yang harus dihormati, ngajawab ibumu, ibumu, ibumu. Saking ku hebatna perjuangan seorang Siti Aminah ketika badai ngalahirkan Kanjeng Nabi itu merasakan sakitnya orang yang mau melahirkan. Tapi barang gurudak baginda Rasul lahir ke alam dunia, ngajerit maratan langit, ngoceak maratan darat, kacelup ka awan ka pancar ka seluruh dunia. Bahkan Kanjeng Rasul lahir mah disambut ku seluruh alam semesta, ku sadayana malaikat Allah. Leres Bu? Ari ibu pas ngalahirkan aya nu nyambut henteu? Nya aya salaki. Kanjeng Nabi mah disambut ku sadayana. Nah cenah Neng Nais meni beda-beda teuing baginda Rasul jeung urang. Nah punten atuh da Kanjeng Nabi mah beda. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Kanjeng Nabi Muhammad itu manusia tapi bukan manusia biasa. Rasulullah itu batu mutiara. Bu, batu mutiara hiji leutik payu moal.
bakal aya nu meser mah berharga henteu berharga batu mutiara mah lamun Kanjeng Nabi batu mutiara atuh orang batu naon urang mah ibarat batu krikil. Batu krikil hiji payu moal berharga henteu henteu di sisi jalan ge loba krikil mah betul kumaha atuh neng nais carana ngarah urang mulia kumaha carana ngarah urang berharga punten Pak batu krikil hiji moal payu henteu berharga tapi lamun samobil truk payu mah berharga henteu berharga sami urang ge siga kitu hoyong mulia mungguh Allah teh nyalira mah hese hoyong mulia mungguh Allah hoyong berharga mungguh Allah ngandelkeun ibadah sorangan mah berat betul matakan kudu daek babarengan siga kieu alaikum bimujalasatil ulama sing daek ngariung ngahiji calik jeung para alimin tegas nama sing dararaek ngaji lamun diibaratkeun mah Pak ieu tempat teh jadi treukna urang teh jadi batu krikil renyek siga kieu teh jadi isina kiai ustad eta teh jadi supirna nu ngabawa truk mencapai kana tujuan naon tujuan urang sarumping ka dieu hoyong kengeng ridho Gusti sareng syafaatna Kanjeng leres atak mudah-mudahan urang dieu bubar pengajian berkahna muludan nu tara ngaji sing jadi getol ngaji nutara sholat berjamaah kamu sholat sing berjamaah sabab tidak menutup kemungkinan Pak deket ke masjid kamu sholat tapi tara daek berjamaah deket ke majelis taklim tapi tara daek ngilu ngaji leres tak aya di dia nu kitu ulah aneh lah da di Mekah oge aya makhluk Allah nu siga kitu deket ke Masjidil Haram tara ngilu berjamaah deket ke majelis taklim tara ngilu ngaji saha di Mekah makhluk Allah nu kitu sing tarik saha onta saha cenah onta jadi lamun aya urang dia deket kamu sholat tapi tara daek berjamaah sholat deket majelis taklim tapi tara daek ngilu ngaji berarti eta teh tong tarik teng bisa loba ontana tak mudah-mudahan beres pengajian sing garetol ka masjid sareng ngaosna amin ya Allah ya Rabbal teraskeun Bu masih kiat Pak masih kiat biasana di dia sok dugi kata Bu sabaraha pangaosana lain si eta mengadak-ngadak nepi ka jam 3 setengah jam deui kiat sajam kiat 2 jam 3 jam alhamdulillah Pakuwu geuning masyarakat Pakuwu di dieu teh sadayana ahli ngawadul 3 jam kuat cenah da sigana mah dina pangaosan mingonan setengah jam we geus ngarunduta ieu mah bongan we caleng harte da mubalighna masih keneh ngorak mata kahayang manu hadir oge nu ngora we hungkul da abdi datang jauh-jauh Pak ti Bandung Barat ka dieu teh rek bari neangan sugan manggih nu herang eueuh ieu mah rarumek baiklah urang paksakeun uyos seueut heula ari ieu saha nu dek diubaran ya Bu, saha dek diubaran lain dan nu kieu mah Kang cai paranti ngubaran nu kasurupan leres teu entak punten abdi di pasien nu kieu dina panggung mah tara dileueut sieun kasurupan tuluy ieu dibere larutan samaruk abdi keur panas dalam kitu
tos we nu ieu. Bapak badai nyusu? Bah nyusu bah. Bu nyusu. Garado susun teu. Sadayana gaduh. Dicandak ka dieu. Sok atuh urang leuet babarengan. Pewat. Nari oce susu nu mana eta teh? Astagfirullah. Nyaan ngararasna teh. Da abdi mah nu kieu. Atuh ari moal mah wilujeng nempokeun. Bismillah. Alhamdulillah. Teraskeun Bu. Nepi ka mana bieu? Eta Upin Ipin rek ka mana turun? Hah? Rek ih? Asok atuh kieu heula. Sanes Pak asa kakaraeun keur ngaji pabaliut jeung nu kieu. Matak daripada ieu pangaosan janten teu kondusif, rupina mah urang istirahat heula we 10 menit. Ayeuna tabus 11 dugi ka tabus 11 langkung 10. Istirahat 10 menit panitia urang kieu babarengan. Teraskan Bu. Jadi Kanjeng Nabi mah nyalira oge atos mulia kekasih Allah. Ari urang mah hoyong mulia mungguh Allah teh sing daek babarengan dina pangaos sing daek ngariung jeung para kahartos. Ayeuna timbul pertarosan Neng Nais, naon atuh tujuan Kanjeng Nabi diutus ku Gusti ka dunia teh? Tujuanna parantos kauninga ku urang sadayana ge. Saur baginda Rasul, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus ku Gusti ka dunia lain jang minterkeun manusia, lain jang ngabeungharkeun jelema. Tapi baginda Rasul diutus liutammima makarimal akhlak, jang nyampurnakeun akhlak. Da akhlak baginda Rasul mah luar biasa Pak. Matakan orang sebagai umatna sok contoh Kanjeng Nabi teh tina segala aspek. Tina segi pengusaha, Kanjeng Nabi mangrupikeun pengusaha anu jujur dan amanah. Samaruk baginda Rasul lain pengusaha gitu. Bu, pengusaha Kanjeng Nabi teh. Tius wa alit keneh tos janten pengembala. Di usia remaja tos janten karyawan Siti Khadijah. Bahkan ku saking amanahna Kanjeng Rasul jadi karyawan Siti Khadijah, eta Siti Khadijah Pak waktos harita dapat keuntungan yang berkali-kali lipat berkat Kanjeng Nabi. Jadi lamun ibu bapak bade muka usaha sok contoh Kanjeng Nabi, kudu jujur dan amanah. Cek bapak teh ada Neng Nais, bapak mah lain pengusaha. Bapak mah jadi RT, RW, jadi kuwu, camat, bupati, DPR. Mangga sok jadi pemimpin, tapi omat contoh kepemimpinan Kanjeng Baginda Rasul adalah sosok pemimpin yang adil dan bijaksana. Betul Bu? Kamari-kamari Indonesia kericuh Pak bulan Agustus. Demo di ditu di dia leres teh. Gara-gara naon? Asok we sing tarik. Gara-gara naon? Gara-gara oknum. Lain kabeh ieu mah Pak, oknum pejabat nu teu tanggung jawab. Karek ge boga jabatan saeutik meuni asa pangaingna menindas rakyat, bikin kebijakan seenaknya yang menyusahkan rakyat. Leres teh?
Matak ayeuna mah Indonesia teh dikala yang miskin semakin miskin, yang kaya semakin kaya, yang benar di penjara, yang salah malah tertawa. Sungguh mata dunia memang tak sempurna. Sadar kak sale boleh tertumpak sadok di cepretan. Merdeka beki modern nu bodoh beki aut-autan. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat melarat, pemimpin semakin makmur. Lebih baik kita berjalan kaki, punya harga diri, daripada bermobil Mercy hasil nyuri jeung korupsi. Betul? Kesel atuh da abdi mah. Akang sami kesel, ibu sami kesel, ngilu demo henteu. Heuh sarua. Coba lamun ibu bayangkeun para pejabat zaman ayeuna mencontoh kepemimpinan Kanjeng Nabi. Niscaya Indonesia bakal adil, makmur, damai, sejahtera, leres teu? Ari ieu mah samemeh jadi ngomongna dari rakyat demi rakyat untuk rakyat, ari geus jadi teu wauh-wauh acan ka rakyat. Betul? Di ditu ieu mah di Amerika. Alhamdulillah di dieu mah para pemimpin urang carakeut carang rakyat, muludan daek sumping, leres teu? Tepuk tangan heula atuh kanggo paku. Doakan pemimpin orang di dia masing jarantan pemimpin anu amanah, amin, anu adil dan bijaksana ya robbal. Jadi kade pak lamun hoyong jadi pemimpin contoh kepemimpinan Kanjeng. Atuh ayeuna ibu jeung bapak tina segi rumah tangga contoh Kanjeng Nabi. Baginda Rasul adalah sosok suami dan ayah terbaik pak. Bahkan Kanjeng Nabi mah sosok suami yang romantis. Nyauran kabojona Siti Aisyah datara nyebut nami, kecuali ngariwayatkeun hadis. Selain dari ngariwayatkeun hadis, kumaha Baginda Rasul ka istrina, ya Humairah, wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya bagaikan bunga mawar. Ibu kantos dipanggil ya Humairah. Sok sing tarik. Kantos henteu. Kantos dipanggil wahai bunga mawar. Nya heueuh da teu mantos. Siti Aisyah mah dipanggil ya Humairah cocok. Solehah. Bager, pinter, tarang ngalawan ka salaki, leres teu? Ibu-ibu urang dieu, Pak. Hayang dipanggil ya Humairah ari kadaharan sapopoe jengkol. Matak nyerang salaki teh baueun. Jadi ulah aneh, ayeuna mah loba rumah tangga anu cerai teh gara-gara jengkel ka pamajikan. Lain piraku jengkol jadi perusak rumah tangga. Matak sok ibu ayakeun panggilan khusus pak, ka pamajikan ayakeun panggilan khusus. Kitu deui istri kacaroge sok ayakeun. Siti Khadijah bu ka Kanjeng Nabi nyaurana make pangkat. Suaminya berpangkat Nabi dipanggil ku Siti Khadijah, ya Nabi ya Allah. Suaminya berpangkat Rasul dipanggil ku Siti Khadijah, ya Rasul. Suaminya berpangkat Habib dipanggil ku Siti Khadijah, ya Habib. Ibu bade nurutan Siti Khadijah? Bade? Atuh salakina tukang macul dipanggil, ya tukang. Salakina tukang ojek, ya tukang. Hiji deui tukang nguseup. Aya tukang nguseup? Seueur. Sing sabarnya pamajikanna. Tukang nguseup mah dipenta duit ku budakna, ngomongna teh teu boga. Ari dina kopeah nyempel 50.000 jang nyieun eupan. Eupan mah ku endog meuni kokonengna na ari budak dahar jeung cilok. Cek budak aing daripada jadi budak mending jadi lauk.
Tapi wios Pak tenan naon da abdi salut ka tukang nguseup teh dua perkara. Alhamdulillah di mana-mana tukang nguseup mah sabar jeung istiqomah. Ya, tepuk tangan heula jang tukang nguseup. Lain boblah dia tukang nguseup hungkul. Istiqomah tukang nguseup mah matak ibu bapak diajar istiqomah teh ti tukang nguseup. Bahkan ku saking istiqomah na tukang nguseup nu gelo oge eleh. Percanten teu? Bu percanten teu? Lamun teu percanten tingali nalika hujan. Nu gelo kahujanan masih keneh lumpat. Dan nu nguseup mah cicing nungguan jejer jeung kukumul oyak. Aya guludug genep asa jihad. Ngan abdi mah ngawartosan we ieu mah punten ka tukang nguseup. Tukang nguseup mah hirupna teh teu pernah maju. Betul Bu, sabab lamun maju we saeutik ngagejebur. Sok sing tarik ka tukang nguseup. Iya tukang. Bade kitu Bu. Ulah ngadon di tajong. Tapi sok ayakeun panggilan khusus. Ari ibu di imah sok nyebut naon atuh ka salaki teh? Pak sok disebut naon? Astagfirullah. Coba sing tarik. Aya nu ka salaki nyebut bapana. Aya bapana, bapak budak, bapak sia. Ari nu nyebut ieu aya ieu. Ieu oge aya. Atuh meureun ngobrol di imah teh jadi Pak ieu. Teu kabayang abdi mah Pak digeroan ku pamajikan ieu ka dieu sakedap. Naon ieu? Mamah teh geus lila hayang ngobrol jeung ieu teh. Heuh hayu atuh ieu. Mantes teh nu kitu. Matakan ayakeun atuh panggilan khusus, panggilan kasih. Jaga keharmonisan dalam rumah sing sae nyaurana. Ngan sae teuing ulah deui. Bisi abong kene baheulana alumni santri pinter kori bisa maca Quran suantena bagus ger dipake dina rumah tangga da awon atuh. Bapak ngageruan pamajikan mama ka dieu sakedap tuh cek si bapak Allah nyaan geus teu arelingna teh nu kitu di Allah. Angguran mah ibu tembalan ulah eleh aya naon bapak cik pang ninyuhkeun cai kopi ABC susu atawa luwako kol-kolah dipake nepi ka ngacleng lak-lakan kitu mah moal jadi ninyuhna ge dalila teuing. Watak sok ayakeun panggilan khusus. Jaga keharmonisan dalam rumah tangga. Karena rumah tangga adalah ibadah yang paling lama. Ibu, bapak, setiap detikna dina rumah tangga bernilai jadi ibadah. Baheula keur bobogohan sapiring kuduaan silih wapan silih leueutan teh da jadi dosa atuh. Lain ibadah-ibadah bobogohan mah. Tapi lamun ayeuna yeuh tos rumah tangga di imah sapiring kuduaan silih wapan silih leueutan eta mah bernilai jadi ibadah. Oh sok ibu ngahuapan salaki. Cicing ibu-ibu cicing. Pak ari bapak-bapak haroyong dihuapan ku pamajikan.
gitu sing tarik aya kahoyong sok ngarah kadanguan ku pamajikana sing tarik sakali deui Pak hoyong dihuapan ku pamajikan hoyong dieutan ku pamajikan atuh kari setruk punten Bah hayang dihuapan mah setruk eueuh deui panamun geus setruk maka karek dihuapan lainnya eta mah kapaksa leres teh lamun geus sabulan mah setrukna teh digedean huapna ngarah tereh maot tah ibu ulah kitu ka salaki teh tong boroni ngahuapan nyuguhan cai herang oge sagelas ka salaki gede ganjaranana komo dihuapan matak ti ayeuna mah barade ngahuapan salaki wah kahaya aku mah ece lah nyan ibu-ibu urang dieu mah teu kabita kana ganjaran anu penting mah rumah tangga sing harmonisnya lain amin-amin amalkeun kunci rumah tangga harmonis saur pun guru nyaeta hiji kuncina mah Pak bapak sing nyaah ka pamajikan ibu sing hormat ka salaki kardos sakali deui ibu sing hormat ka salaki bapak sing nyaah ka pamajik dapang edan-edana salaki nu teu nyaah ka pamajikan komo nepi ka nyekek mah komo nepi ka KDRT mah jadi mumpung mubalighna abdi urang meunangkeun ibu-ibu Bu siap dimenangkeun jawab pertarosan ti abdi sing kompak bari sumanget siap pertarosan kahiji ari ibu-ibu osok nyangu unggal poe di imah osok sok dinuhunkeun tara ka salaki ku salaki sok dinuhunkeun tara hiji-hiji acan jawab deui sing tarik ari salaki ibu di imah osok nyeseh sok gegeroh osok ngepel sok sasapu ari ibu capek teu kakuping Pak pengakuan para korban da sabenerna mah nu kudu masak ngepel nyuci piring nyuci baju eta teh kewajiban salaki sakali deui sabenerna mah nu kudu masak ngepel nyuci piring nyuci baju eta teh kewajiban istri mah kewajiban ngan ukur hiji Pak taat kanu jadi salaki mun ceuk salaki masak ceuk salaki nyeseh ceuk salaki gegeroh satu coba lain ieu lila-lila ceramah asa tawuran sok sieun bubar pengajian para sea Bu, anggar hakikat kita sebagai perempuan setinggi apapun derajat kita, sebanyak apapun harta kita, seluas apapun ilmu kita sebagai wanita, harga mati ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lalaki mah tetap jadi contoh Siti Khadijah, kekayaan Siti Khadijah saluhureun Kanjeng Nabi, yuswa Siti Khadijah saluhureun Kanjeng Nabi, tapi hormat we kanu janten carogena ka Kanjeng Nabi teh. Leres teh? Ibu ge sami kitu, sing tiasa hormat ka salaki. Da abdi mah Pak sok emut kapungkur almarhumah pun biang. Almarhumah pun biang mah teu wantun ngalangkung payuneun pun rama. Ari ibu osok ngaliwat hareupeun salaki cek si akang lain ngaliwat deui neng nais di lengkahan bari hitut leres Pak nya mangga wae Bu bade ngalangkung oge tapi pan aya adabna leres teh sing sopan kedah rengkuh kieu tah salaki dipayun ibu bade ngalangkung kieu nyariosna punten ayang apan kudu aya panggilan khusus piraku punten monyet nya minimal ka salaki teh nyebut aa atuh
punten aa abdi bade ngalangkung ngeser heula ka palih dieu sakedik. Osok gitu Bu Pak, osok dikitukeun eueuh hiji-hiji aja. Lain berarti kompak ibu-ibu urang dieu mah salaki keur ngagoler di tengah imah katincak beheungna nepi ka disada engek. Sugan mentah hampura dah henteu kalah kadicarekan titah saha cicing didinya. Amit-amit eta mah pamajikan teh eueuh kasieun eueuh kaisin ku salaki na uzu tak daruakeun Pak ibu-ibu urang dia sing jaranten istri anu sarolehah. Amalkeun. Amin amin bari teu diamalkeun. Jadi kuncina rumah tangga harmonis ala Rasulullah nyaeta suami sing nyaah ka istri, istri sing hormat ka suami. Barade diamalkeun. Nasi akang moal. Kumaha akang we lah. Bu kumaha ibu we lah. Kahartos eta kahartos. Sadayana kahartos. Alhamdulillah. Saur guru abdi lamun ngaji geus kaharti maka ulah dituluykeun. Sakali deui ditaros kahartos henteu. Saur guru abdi lamun ngaji geus sajam satengah teu kaharti keneh ulah dituluykeun. Atuh heueuh cacak-cacak sajam satengah teu kaharti komo ditambahan meureun. Sok bade narosila ta tadi abdi ceramah ngabahas naon wae. Astagfirullahaladzim. Dari Bandung Barat masuk gaduh gelar jamaah teh barho begitu bubar. Ari di dieu henteu di dieu mah da acan bubarna oge. Berarti di dieu mah cingho. Cari cing oge. Ya mudah-mudahan mah naon rupi nuku abdi didugikeun sakedik seueurna masing aya manfaat khususna kanggo abdi umumna kanggo urang sadayana. Hapunten panitia sanes kirang sono tapi kumargi abdi badan tos rada leuleus suanten tos rada serak teras-terasan uleman. Alhamdulillah ti kaping 15 Agustus dugi ka ayeuna teu acan liren-liren uleman teh siang wengi. Amplop geus meunang sakarung satengah. Walihan mah bada tiri ge moal uih ka Bandung Barat tapi bade teras acara engkin wengi di Cianjur. Piduana mudah-mudahan abdi sakulawargi sareng tim masing dipaparinan kasehatan oge berkah salamet di perjalananana. Ya Allah ya Rabbal. Nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging, ayeuna tulang sumsumna. Inti dari sebuah acara adalah doa babarengan. Siap? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil wa ghafir lana angkat pandangan aminan pesanan. Ya Allah pangeran abdi ku agungna kanjeng Nabi mugi Gusti ngahampura kana dosa jisim abdi ya Rabbi min Mugi Gusti ngahasilkeun kana
Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Rabbi nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. Rupina sakitu anu tiasa kapihatur hapunten bilih seueur kalepatanana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.